Gas ayeuna euy. Wah, gas. Sok nyanyi, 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 nyanyi. Nyanyi naon tah? Kepastian. Kepastian. Oh, irama. Kumaha iramanya? Sok. Kepastian. Tapi teu bisa euy, poho deui mah. Cenah kecil anjir bieu. Heuh, poho deui. Sok ganti lah. Lagu Sunda atuh, lagu Sunda. Nya, lagu Ah, Sunda. lagu Sunda mah urang mah dibaheum euy. Dibaheum Sunda mah. Oh. Dibaheum. Dibaheum Sunda mah berat tenang. Garut Kota Intan, Garut Kota Intan nya. Oke, siap. Nah, eta. Ayo tuh, kayak dituturkeun ku. Poho deui euy. Anjir. Cenah bisa anjir. Udah poho atuh, manusia mah sifat poho atuh berat. Nah, ini ulah poho dinya mah. Lagu naon atuh sok didinya nu milih atuh. Didinya nu milih sok. Lagu naon? Kumaha nya lamun ke puncak gunung atuh. Naon ke puncak gunung maksud teh? Ke puncak gunung, Naik-naik ke puncak gunung. Naik-naik ke puncak gunung. Anjir. Lagu budak ieu. Oh, atuh kembali berat nah. Deui. Tenang. Oh, atuh daripada henteu lah. Sok. Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Nah, eureun. Lila keneh. Nah, eureun mah eureun cek. Lain, aing jadi kepikiran eta anjir. Naon deui? Anu naik-naik ke puncak gunung, Heuh, naon kumaha? Sebaralik acan sih. Nah, nanyakan baralik. Apaan ieu mah judul lagu, lagu nyanyi, itu nyanyi, nyanyi. Heeh, aing nyaho. Tapi eta naik-naik ke puncak gunung. Naik we tuluy anjir, iraha turunna. Ti TK urang, ti sakola TK nepieun ka ayeuna mang tahun-tahun meureun nyasab aing curiga nya euy. Adeng geus berat euy. Dengan Mana mah rudet wae, rudet mana mah. Beti pikiran da batur ieu mah nyanyi. Ke puncak gunung. Nah, Didinya mah jiga nu teu boga perasaan anjir. Didinya mah. Teu boga perasaan kumaha? Ya. Jelema eueur sasab di gunung. Atuh minimal anjir bela sungkawa atuh. Didinya teh peduli ka sasama atuh. Pan meureun keur kamusibahan, meureun indung bapana teh nungguan di imahna, mangkaning mang puluh-puluh tahun watir anjir. Didinya mah kalarek nyanyinya titah nyanyi. Diomongeun aja aki-aki ieu. Si Brad kumaha ieu teh lagu naik ke puncak gunung teh tinggi-tinggi sekali teh eta teh lirik nyanyian baheula. Nah, mana ararame. Nyanyi apa nyanyi teh? Nah, kudu nama eta teh euy nyanyi teh kuduna teh aya turunan. Turun, turun dari puncak gunung. Kuduna kitu eta teh anjir. Nah, naik-naik wae anjir kabayang burun tuluy naik gunungna segede kumaha eta anjir geus puluh-puluh tahun. Duka atuh bre eta mah urusan maranehna keun. Jadi ulah duka, ulah duka eta teh urang teh kudu paduli euy. Sok bayangkeun ku didinya indung bapana nungguan meureun eta ayeuna mah geus kolot meureunan. Yeuh mending ge angguran daripada urang nyanyi nya. Bener teu, daripada urang nyanyi kiki suka bunga sedangkeun itu aya anu eueur nyasab di gunung, mending cek urang mah teangan ayeuna mah yuk. Tapi heueuh dipikir mah euy karunya nya. Heueuh. Teangan we. Ya, teangan. Yuk teangan karunya euy ah. Watir euy nya. Watir anjir. Puluh-puluh tahun meureun.